Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu 'alaihil malaikat alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati 'allati tu'ad. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, alhamdulillah saya dapat bersilaturahmi dengan jamaah Cili. Saya teringat kampung halaman saya di Ciparai. Dulu ada nama kampung namanya Cili. Jadi satu nama atau namanya sama tapi ternyata berada di beberapa daerah. Dan mudah-mudahan ini adalah silaturahmi terbaik yang Allah pertemukan saya dengan semua jamaah yang ada di sini. Bapak-bapak, ibu-ibu, to the point saja, karena kita udah malam ya. Biasanya lamun pangaosan langsung tidak salapan sok pabulit jeung doa. Kuduna wajib di ilman, jadi bismika Allahumma akbar. Sekarang ini di media sosial itu sedang terseret dengan sebuah informasi yang sebetulnya harus diluruskan tentang kematian seorang artis yang ternyata diinformasikan di mana-mana mati mendadak. Nyanyi dari maut mengadadak apa Pak? Di mana yang maut ngabedaan heula? Kemudian berseliweran informasi mengenai ini. Oh, dia serangan jantung. Ada juga yang mengatakan dia itu asam lambungnya naik. Kemudian ada yang mengatakan karena itu ada faktor-faktor dia itu tukang olahraga, tukang ibadah, tapi umur napono dibandingkan dengan orang Cina yang 103 tahun. Dia ahli judi, dia ahli mabok, dia ahli zina, tapi ternyata panjang usianya. Saya kira ini adalah informasi-informasi yang harus diluruskan. Betul, makanya betul kan tadi. Inilah perlunya ada media di dalam Islam yang betul-betul solid. Kenapa? Nukil wae udah ngarapi sakitu Pak. Bu, dengan tunkeun mah lain ku panyakit. Kata mereka asam lambung, mereka sampuran. Ya, badai jantung, badai paru-paru, kada kumaha atuh ari geus kuduna maot. Orang kalau berbicara takdir Allah ya nanti susah kalau terus banyak pertanyaan. Sampai akhirnya apa? Dilirislah semua informasi ngarah ke asam lambung naik kieu, ngarah ke jantung kieu. Malahan ternyata orang yang ahli jantung juga matinya jantung, Pak. Betul, Bu. Ya, orang ahli jantung mau teh jantung segala pokok. Abana ngomean bantu aba jantung batur, jantung manehna teu kaubaran. Nah, jadi salah satu kata kunci bagi kita semuanya adalah bagaimana ini kita memahami sebuah konteks takdir yang Allah berikan kepada kita. Di sini kita akan berbicara sebetulnya panyawat naon wae Pak, penyakit naon wae, sumbernya kalau kejiwaannya kuat itu sebetulnya bukan masalah penyebab mati dan tidak mati, tetapi ada pertahanan tubuh yang bagus namanya imunitas. Ya. Tong bujeng-bujeng pasihan jantung dibere roromeheun wae ari imunitas tubuh lemah anger wae Pak. Ya, da roromeheun ge panyakit teh Bu. Lalawora aya teh cager-cager malahan materina tina suku pindah kana sirah. Roromeheunna teh da kumaha meureunnya? Merepet ka luhur. Nah, tetapi ada satu kata kunci bagi kita semuanya. Quran sudah menyebutkan kepada kita. Jadi kata kuncinya adalah bagaimana menstabilkan kondisi kejiwaan manusia itu karena manusia ketika menghadapi segala sesuatu itu ada dua faktor eta. Ibu bade gaduh panyawat naon wae, lamun anu aya dua ieu mau tidak punya penyakit pun kalau ada yang dua ini tetap dia akan bermasalah dalam hidupnya. Apa? Yang pertama adalah Quran menyebutkan Allah takhafu wa la tahzanu. Itu aja Pak. Ini sumber persoalan hidup manusia. Kenapa? Sesuatu yang mengganggu kehidupan manusia itu dua. Allah takhafu wa la tahzanu.
Di samping dia ini tidak bisa mengelola ini, kemudian di sisi lain dia tidak ada yang wa'absiru bil jannati, tidak ada orang yang dia itu memotivasi hidupnya. Saya pernah ngobrol dengan seorang dokter. Ustaz, kalau ada seorang pasien kemudian dipegang oleh seorang perawat yang perawatnya rudet, si pasien sok rudet, Pak. Jadi kabayang lamun ayeuna perawat rudet wae teh bisa nembak ka pasienna yang tadinya mau cepat sembuh itu menjadi dia itu bisa merosot. Kenapa? Karena yang memegangnya tidak baik. Komo lamun di ayeuna aya di bumi pasienna urang mah poe papangih lamun urang rudet jadi namahan karudet. Eta makanya bu rata-rata kenapa kelas 3 di rumah sakit dan kelas VIP beda mayarnanya. Mayarna beda kan ya? VIP mah bisa dinten pas 1,5 juta, lamun kelas atau kelas di rumah sadinten sabaraha aya 75.000, aya 125.000. Nah jomplang sok tinggal. Nah margina karena kelas VIP dengan kelas 3 yang berbeda adalah apa? Nilai ketenangan. Di kelas di rumah TV Korea, Duyah yang laju India, Duyah yang laju bola, Duyah yang laju sinetron, kan para buat tungtungan kumaha panon depan tepukuh naon sababna kabehanana TV-na hiji. Tapi kelas VIP kan TV hiji ku nyaliranya puguh cutrak strek kumaha manehna leuwih tenang nya. Kemudian apa? Jaman ku nyalira, so anu kelas 3 kan jaman ku sarea. Duyah yang micin, Duyah yang kieu, Duyah yang ieu sok kumaha apa beurit kan nya. Tuh jadi tuntunan muat dina otak naon sababna tah eta mata mayarna leuwih mahal sabab ketenangan. Pasien dipegang oleh perawat satu teu kaca di telepon dilomokan. Bu ada apa? Bu ada yang sesuatu bilang saja kepada saya ya. Kemudian dilomokan pada 4 menit dah kelas VIP. Kelas 3 sumaha cobanya. Tengah direwet mah urang teu datang. Artinya apa? Nilai ketenangan. Makanya dalam hidup manusia Pak, untuk memahami takdir itu ada 2, Allah takhafu wala tahzanu. Nanti diberikan motivasi wa absyiru. Yang pertama adalah apa? Allah takhafu, tong loba kasieun hirup mah sakitu Pak. Sok lamun hirup loba kasieun moal tenang. Maka Rasulullah SAW beliau menyatakan ada bayi yang malu keluar dari rahim seorang ibunya karena orang tuanya mengalami 2 hal. Hiji, karena orang tuanya mengalami ketakutan berlebih, kekhawatiran yang berlebih. Jadi si orok teh lololaan rek keluar dan ningali kolot loba kahariwan, ari teu keluar geus waktuna. Manya tuh punya ieu geura orok di jero kene geus mikiran sakola kolotna ka dia teh ngiru. Pas kumahanya ieu sakola ciganang kemah mahal naon ayeuna wae geus mahal kumaha orok budak nyangke ceuk orok teh urang lagi can kaluar. Tungtuna loloan teh orok teh cikiran erek moal ieu teh cenah. Ya. Apa yang terjadi di orang-orang jahiliyah? Orang-orang jahiliyah itu kalau ada bayi perempuan itu dibunuh. Kalau zaman Fir'aun ada bayi laki-laki yang dibunuh. Kenapa? Karena Fir'aun merasa ketakutan. Fir'aun merasa bahwa dirinya khawatir kalau ada bayi yang lahir laki-laki akan menggantikan kepemimpinannya. Kalau orang jahiliyah lamun boga budak awewe itu moal berkembang kadituna moal sukses. Makanya mereka diluar kerepes atau dibunuh. Kalau Fir'aun juga sama dibunuh. Tapi apa Bu? Latar belakang yang berbeda. Fir'aun membunuh anak laki-laki. Kalau berapa zaman jahiliyah mah yang dibunuh anak perempuan. Tapi sumbernya dari mana? Kekhawatiran di dalam hidup, ketakutan di dalam hidup. Kadek bapak ibu hati-hati. Lamun urang ayeuna nuju bobot, lamun urang ayeuna nuju ka kandungan ceuk Nabi orok era keluar tina rahim hidungna sabab hidung bapana loba kasieun dina hirupna. Artos. Ngadapkeun naon saboda urang ge bageura tamat sakola teh indung urang teh mikiranna naon. Urang buktina tararamat geuningannya. Sakola nya anu tamatan SD, anu tamat kelas 2 eta ge tamat keneh. Ya. Nya tamat pokoknya Bapak. Yang penting apa? Kekhawatiran dan ketakutan inilah yang menjadi sumber. Sok ku geura emutan deui ka payung Pak. Olah ulah loba kasieun.
sahiru masak itu lamun loba kasieun tak cek Allah dina Quran tos aya. Kenapa? Karena ini adalah sumber penyakit yang pertama. Sumber penyakit yang pertama adalah apa? Loba kasieun. Ibu grandma misalnya itu kali bobot muas mau dahar penting no sieun badan. Sieun badan atuh keun bae atuh badan alhamdulillah banyak. Ieu mah sieun badan samoal keun guys isuk dewe dahar tungtungna kumaha nya akhirna tua goni henteu isuk henteu tungtungna ngabegangan batur mah diet teh leutik teh ieu mah penyakit hungkul jawa. Mata Bapak Ibu sok Nabi walaupun kata medis mengatakan tidak boleh makan sebelum tidur, tapi sahur Nabi temenan sare dina kayaan patuangan kosong. Nah, Nabi mengajarkan Nabi kartos kata dia tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong. Cek Nabi kumaha temenan sare dina kayaan patuangan kosong. Mending mana sok? Nabi mah dibimbing ku wahyu. Kalau ini kan hanya data saja yang menerangkan bahwa kalau orang makan sebelum tidur bakal begini. Asam urat katanya diabetes. Yo wah segala ditataan kabayang lamun dahar penting teh jo kabayang teh penyakit loba. Padahal Nabi mengatakan kalau Anda tidur dalam keadaan perut kosong maka usia Anda akan kelihatan lebih tua daripada usia itu Pak. Itu kata Nabi. Jadi lamun tara tua goni eta teh 27 katingali 72. Sabarana geus wae 26 sih kan 62. Tuh, tinggal tadina hayang ideal nya, hayang glowing, ari PT geuningan ta eta teu tuangkeun. Jadi lu tadina hayang glowing jadi ngagulawi. Makanya ibu bapak Nabi itu pintar Pak. Nabi itu pintar. Dia menerangkan kepada kita bagaimana proses awal manusia. Artinya apa? Udah. Kalau kita makan malam udah Pak. Ngarah teu kapanggih penyakit nantong dipariksa beres. Naon sababna kapanggih penyakit dipariksa kurang. Beungan atuh berduaan nikmat di lab ieu jadi we kapanggih penyakit teh. Dan saya tadi di televisi lihat ternyata katanya orang kalau ingin tidak serangan jantung harus dicek up minimal 1 bulan sekali. Itu kalau ingin sebuah katanya itu panjang usia maka dia harus dicek up 1 bulan sekali dan itu harus dicek up general. Check up general itu Pak kalau yang paling murah 900.000. Paling murah itu ada yang sampai 2 juta. Sok cenah eta panjang umurna cenah. Cek si duit teh nya sakali liburnya urang kudu ngabulan dicek up heuleunya. Tungtuna manu tadina keur nikmat dahar jeung jengkol begitu dicek up jadi ulah. Keur nikmat dahar jeung asin begitu dicek up jadi ulah. Bapak Ibu kuncina mah kieu we. Yang tidak boleh itu dalam Quran wala tusyriku berlebihan. Makan itu butuh hasil teuing teu meunang, kurang hasil teu meunang. Terlalu asam dia itu gak bagus tubuhnya, maka terlalu ataupun tidak asam juga tidak bagus. Kenapa? Kalau terlalu asam maka dia itu akan banyak bakteri yang akan hidup. Kalau tidak ada asam itu pun akan menghidupkan bakteri juga. Tapi hasil teh asam urat, asam lambung, ya. Amis teh temenan atau teu amis teh kenge, Pak. Amis teh jadi diabetes, teu amis kumaha leuleus kana awak. Lalang apa teh aya gula dan leuleus atuh. Nya. Tapi gulana luhur teh eta anggar leuh aya jadi diabetes, aya gula leuleus kana awak. Mantap anu leuleus wae tapi parios bisi kurang gula. Ya. Anu leuleus wae cenah parios teh nya we gulana rendah. Kemudian naikkeun deui sok bukan seueuangan gula, ada haran gula mah apa? Jol, kan efek jol langsung tuluh wae. Oh berarti gulana luhur tuh. Ayeuna tinggal apa? Pahit teuing teu kenging, teu pahit teu kenging. Kalau orang terlalu pahit itu liver yang kena. Tapi kalau orang tidak pahit itu juga livernya lemah. Kudu saimbang. Uyah luhur teuing hipertensi, teu uyahan? Teu uyahan kenapa? Dia kurang natrium. Orang yang garamnya kurang dia akan apa? Bekser.
Tinggal kalau mengayak. Kenapa orang semakin tua bekser? Karena kurang natrium. Dia garamnya berkurang, Pak. Karena sudah mulai banyak yang dilarang. Pengen nuangin. Akhirnya apa? Natriumnya berkurang. Akhirnya bekser. Itu kenapa? Karena dia tidak ada pengikat bagi mineralnya. Maka murah kali anu bekser yang kemungkinan kurang kuyak. Ustaz pun anak sih nawangi teh bawa pipis wae, jam sakit pipis wae pada kos kelas genep. Eta teh kira kuyak. Nah, makanya ada kemungkinan anak kita banyak minum minuman yang manis, sehingga karena dia manisnya banyak, garamnya kurang, otomatis nanti dia akan bekser. Itu udah Allah mah hebat ngatur sistem tubuh, Pak. Kartos, tak sakit. Jadi ulah teuyahan, ulah uyah teuing, ulah pahit teuing, ulah teu pahit, ulah amis teuing, ulah teu amis. Ulah ayeuna ku asin atau lebih apa dia ataupun apa dia itu asam dan tidak boleh tidak asam. Kenapa? Seimbang. Yang penting tong loba kasih. Kartos, Pak. Sok sakit tuh karena saya menerangkan ini gak di mana-mana, atau di mana saja begitu. Kenapa? Saya berani ngomong ini Pak di depan ilmu kesehatan. Kenapa? Karena apa ya? Emang kuncinya di sana. Dan hasil penelitian terbaru bahwa penyakit bukan dari makanan, dari mana? Dari pikiran. 80% dengan pikiran. Ya. Bukan nugelo sararehan. Kok tinggal di nugelo? Aya nugelo asa bulan. Aya aku kantos nepi nugelo diabet. Moal ada tara bebeja ka urang. Ya, can berarti lamun nugelo bebeja ka urang berarti urang sarua. Mata jaralan we eta mah tuan naon we simkuring kantos nerakeun ku. Ternyata hasil penelitian orang gila itu imunitas tubuhnya paling kuat. Dia itu kalau dicocok leungit anu demam berdarahna lain nu gelo nu reungit. Leungit demam berdarah cocok gelo Pak. Kenapa? Karena emang kuat begitu. Ya. Jadi kuncinya di mana? Dia tidak ada rasa takut, tidak ada apa. Kenapa? Karena ini proses awal manusia. Makanya ibu bapak cong salepan, budak rasa kumaha we cong cing salepan naon? Cing yakin we bahwa kamikiran budak sekolah, budak can badan can sekolah geus dipikiran biayana entor ke aya rezekina, cing yakin kadinya. Kartos salaki gular goler teu bae ayaan keneh gular goler ge. Lumayan, batu meueuh Pak. Ya, ieu mah aya seneng naon teh terus da bapak dan mama terus ni karosel bulan goler wae. Sok tinggal ibu ari ngencar wae di tangan. Ari ngagoler wae geura diomongkeun. Terus mana tuh? Anu eta teh dengan anu salakina batuk wae. Sunang di bosen batuk wae haban. Entong kitu ibu. Tari mah eta teh aya hikmahna ke gradagoan. Lamun salaki batuk wae teh aya hikmahna. Asna naon sok jelas ke nyawe bade kabangsakan teu jadi aya nu batuk juga. Sakali dua kali teh aya bangsa ngolotrak begitu rek muka pato cekok di jalan salahina batuk langsung inget deui asa ge nyai hirup keneh. Katilu kali Pak eta mah tos bade lebet pisan bangsana ngadenge batuk salahina. Ada tergugah batu kumpul ya kamu langsung berbagai bangsa ku imit ininya di dirinya. Alhamdulillah bapak tinggalnya mama teh kabangsakan ku bapak batu dan di ayeuna didoakeun ku pamajikan cing hilawe batu tadi mah Pak tingali jadi masalah ayeuna mah dengan didoakeun ngarah cing hilawe. Nah jadi kuncinya adalah di sana Allah makanya pakai menggunakan Allah. Yang kedua adalah apa? Wala tahzanu, dan jangan cemas, jangan banyak kesedihan. Kenapa? Nabi Ayub dia ketika ditinggalkan, ketika ada informasi Nabi Yusuf itu katanya dimakan serigala, dia terus tahzan, dia sedih. Akhirnya apa yang terjadi? Kemudian matanya tidak melihat. Itu matanya tidak melihat. Dan langsung dia kata dan akhirnya tidak melihat sesuatu. Awas catat Pak, orang yang dia sedih berlebih itu bisa tidak melihat. Kenapa? Karena akan mengurangi frekuensi natrium yang ada di dalam air mata.
Dan itu terbukti kepada Nabi Ayub. Nabi Ayub ketika mendapatkan informasi Yusuf dimakan serigala, dia terus setiap hari menangis. Akhirnya matanya kemudian dia itu melihat. Tinggal lamun anu ceri wae kan katinggal. Ya kan Nabi Nabi jawab itu gitu. Karena kriuknya berkurang. Akhirnya dia apa? Dia akan buram dan pada akhirnya dia bisa tidak melihat. Dan pada akhirnya Nabi Ayub pada saat itu dia tidak melihat total, tetapi dia sembuh kembali setelah dia mencium harum bau baju Nabi Yusuf. Begitu ada Nabi Ayub apa bajunya, lalu diginikan ke mukanya, akhirnya Nabi Ayub melihat kembali. Menurut penelitian, keringat orang yang dicintai itu dapat mengobati katarak. Nabi Yakub. Iya, Nabi Yakub. Iya. Jadi keringat orang yang dia itu dicintai itu dapat mengurangi katarak. Malahan hasil penelitian, Pak, keringat orang yang dicintai itu mengandung hormon feromon dan itu akan bisa membuat sebuah ketenangan yang tadinya sedih dan cemas itu akan hilang. Itu dengan keringat. Ya, Pak. Makanya dibikin Bu Nabi Yakub, ya, Bu Nabi Yakub. Maka pun sedih atau sedih deh. Kamari ayah kurang kali ngantunkeun bunuh diri dua-duanya bunuh diri. Kenapa? Karena ibunya meninggal. Lalu si anak ini menulis sebuah surat. Saya tidak bisa hidup tanpa mama, maka saya akan susul mama ke surga. Berarti itu budak teh Pak, mentalna goreng. Pinter, nuhiji IPK-na 3,9, yang satu dia ranking pertama terus pada SMA. Tapi ternyata begitu ibunya meninggal dunia, dia bunuh diri dua-duanya. Berarti ibu budak pinter tapi mentalna goreng. Dan mental yang jelek diawali dari mana? Dari kecemasan dalam hidup. Kata pula mencaroge ngandung tong aya tilu mau. Cing kuat doakeun we cing lancar di alam kuburnya. Gitu. Bapak ge sami lamun bojo ngandungkeun tong tilu mau. Kan? Ya masing-masing we gitu kan ya. Hanya ieu mau sudah hidup semati kumaha? Kan dugi kadinya doakeun. Maka dina hadis ayat 3000 dalukeun Pak tinggal man mata wazau ataupun man mata zaujuha wazaujatuha radiyatan dakhalal jannah. Siapa yang suaminya meninggal dan istrinya ridho, maka suaminya dijamin masuk surga. Wa man matat zaujatuhu wazaujuha radin wa dakhalatil jannah. Siapa yang perempuannya ataupun istrinya meninggal dan suaminya ridho, maka istrinya dijamin masuk surga. Cinta ridho. Ya, retos naon? Bu ridho saroge ngantunkeun. Anas diterangkeun hadis. Aduh ngaharulang. Nyangke maksudnya ayeuna mah contohnya pasti mau ridho ayeuna mah. Jadi ketika dia sudah meninggal dunia, kata Nabi harus ridho. Kenapa? Karena keridhoan suami dan istri membuat nanti pasangan itu dijamin masuk surga. Itu selalu ada dan itu awalnya. Dan dia biasanya refleksi awalnya, biasanya gejala awalnya keeng. Nah, keeng sok aya nu kareung nya lebat maghrib, lebat isya, lebat subuh sok aya nu kareung. Kalau dia itu mula-mulanya dia itu engke kadituna sok pohoan. Kalau awal, kalau dia tidak dikembalikan kepada formula awal, maka dia lama-lama yang tadinya pelupa, itu namanya demensia senilis, maka dia akan Alzheimer, pikun. Terpikun tidak lupa. Tidak kalah asnama magra opo amung sasieun mau. Gra opo atuh mah tinggal geus wong amung sieun mau teh gra suku. Ngal gra opo mung asma bieu we baju rek sarare mah mau sieun mau. Tundungna 2 minggu teu sare mau. Nya apa ada 2 minggu teu sare. Ya, tapi alhamdulillah ibu batur mah hese sare udah mah hese udah. Nya obatna gitu aya selesai gugah mah. Alhamdulillahnya tasyukuran ke Allah. Kenapa? Karena obat tidur itu yang mahal 1,5 juta harganya. 1 pel, dia langsung minum itu langsung tidur. Udah alhamdulillah, udah pakai obatnya. Di mana wae heula. Di mana wae heula. Mata lamun di masjid teu kudu make pel tidur.
make PL tidur di udah wah geus pabelit ya sok tinggal jumahan bapak-bapak tinggal dengar ngepel langsung we kalali berapanya nah eta alhamdulillah sakitu mata begitu beres khotib depan urang teh beres sagalana teh ya materi teh kadang ge khotibna poe ya sakitu ge uyuhan pajumahan keneh punya nah jadi apa Bu lalu kalau dibiarkan dia nanti Alzheimer jadi pikun itu gini sholat jam 10 sholat lohor gitu tepararuku sholat nanti jol wudhu tepararuku naik kehampangan terus kehampangan teh hilang lancingan teh dibuka tadi langit teh kajalan nah eta Alzheimer eta ya apalah dilancingan geus ada acan kan terus udah ini dicalan eta teh acan tuh terus pikun apanya acok iku hayang dirasa cantum gitu. Ya. Tuh Pak, jadi jangan Bu, tina naon eta teh awalna Bu? Pak, tina eta hal-hal kecil dari apa? Dia dari keung. Itu dari apa? Wala tahzan. Kemudian dia kalau dibiarkan nanti jadi skizofrenia. Apa skizofrenia? Ngobrol jeung tembok. Eta skizofrenia. Ngobrol jeung bangku gitu jeung sangu. Batul ngobrol dengan dami imajin benda-benda mati itu namanya skizofrenia. Kalau yang sudah parah apa skizofrenia itu dia tidak mau mandi 2 minggu 1 bulan itu sudah skizofrenia. Di mana ibu dirinya sumber apa? Awas sirup maka deh Bu. Allah tahamu wala tahzan. Tong loba kasih tong cemas. Sok bangdaskeun. Nah lebar umur urang pokok umat kapungkur mah pararanjang ratusan tahun urang mah paronok pa umurna ayeuna urang keur mah ponok umur ngagugulung panyakit karitu udah lepasin aja kartos. Nah ini saya awali dulu supaya apa? Ini belum membahas tentang masalah takdir loh. Ini baru dasar-dasar bagaimana kita memperbaiki mental dulu. Bagaimana kita memperbaiki apa? Memperbaiki komposisi jiwa. Makanya nanti jangan aneh. Nah sababnya budak tadi bunuh diri karena pada prinsipnya dia merasa takut kalau tidak ada ibunya, tidak ada yang ngurus. Dan dia merasa cemas kalau seandainya tidak ada yang ngurus. Akhirnya jadi saya bunuh diri. Orang yang cenderung bunuh diri itu namanya bipolar. Orang yang cenderung dia itu tidak mau mati atau yang mau mati terus itu artinya dia anxiety. Kalau orang yang dia itu cenderung justru dia itu apa? Ketakutan, anxiety. Kalau yang dia bunuh diri itu bipolar. Awalnya dari sana. Tak ibu bapak sok tenang. Tentunya hartos berangkalikan ayat istimewa insyaallah. Ya. Doakeun ku urang caroge doakeun ku urangnya cing naon cing sehat babari rezekina tong disertakan wae ya keur mah bogana naon disertakan wae beuki we saksara ieu. Nah lalu Ustaz apa yang harus kita lakukan untuk mempola agar ini kuat? Maka kata Allah wa absyiru harus diberikan motivasi hidup Pak. Karena tidak cukup kita hilang Bu, Pak, kita tidak ada rasa takut, kita tidak ada ini. Makanya tadi saya katakan cing satong salpang Bu. Moal pokoknya mah lamun aya jalma loba panyakit, lamun can takut, lamun can waktuna maot maot sakitu. Tapi lamun aya jalma aya nanti waktuna maot yang kita juga penyakit pasti maot sakitu. Ya, atos. Maka kemarin ada komunikasi didoakeun ku budak na kabehanana karena gancang maot bapana. Justru budak na kabehanana maraot di heula. Apa nggak didoakan kenapa dican maot wae mah da kudu encan. Anda mu aya innalillahi di masjid. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gebeg deh. Bapak ieu carogena ibu ieu ngantunkeun alas ya Bapak. Itu tinggal sarati batur geus maot deui. Ari Bapak aya keneh wae gitu. Ya, nggak bisa seperti itu ya. Jadi intinya di mana? Apa yang harus kita lakukan Pak? Pondasinya ada di satu. Wa'absyiru. Apa wa'absyiru? 3. Nah, ini ya, ini 3. Makanya saya pernah belajar ilmu jiwa dulu mengatakan kalau ingin tahu orang dia punya masalah, 1 lihat di wajah, 2 lihat di nafas.
Sakitu ya Pak. Lamun jelema aya katingali loba masalah jeung tingali hiji dina pamunteunna. Nu kadua tinggal dina dada. Sakitu. Itu cara mendiagnosa. Dan ini adalah simpel. Kenapa? Simpel. Tidak perlu menggunakan laboratorium. Kenapa? Ada katingali. Makanya mayakhruju fil qalbi tandumu fil qalbi. Mayakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Lamun anjeun hayang tingali ieu jero hate jelema tingali we wajahna Pak. Moal bisa dibohongan. Di bunga-bunga ge da jerona rudet anger katingali tina pamunteunna Bu. Sok tinggal ku ibu ku bapak bisi teh konsanten urang disebutkeun teu ayana naon teu ayana naon tinggal wajahna sok. Maka Nabi malam naik sumping jalani deukir aya naon anjeun. Nah Rasulullah kenapa kau tahu bahwa saya ada masalah? Aku melihat dari wajah yang tidak sesuai dengan apa yang biasa kau lakukan. Begitu, mau bisa dibohongan Pak. Tinggal, lamun jami katingali loba masalah, pamunteun bakal katingali. Lamun jeroh katingali rudat pamunteun. Dibedaki anger mah pangaruh. Pak mau pangaruh geus rudat mah rudat we. Urangnya pun tinggal dilipen mah pangaruh naon tah hate jeung rudat atuh. Nya. Sok tanggal sabaraha sok rudat. 25 tuh nya 25 non dibakene ka tanggal hiji anu gajihan Pak. Lamun anu teu gajihan kumaha nya rudet mah poe. Ya, aya untungna sebetulna anu gajihan teh nah rudet teh jelas tanggalna. Tapi anu teu gajihan aya untungna oge bisa rudet kumaha bisa teu rudet. Tapi dak moal biasa dak moal bisa kadai moal bisa kabohongan. Sok ibu ku bapak tinggal. Ustaz tapi matayana naon alhamdulillah moal kapan nak. Jadi kata ataupun dulu saya ataupun belajar sampai begini. Lamun kurang ikhlas nerima batur, maka kapannya ieu jero hati jelema. Teu kudu jadi dukun sakitu we Pak. Cing ikhlas we. Lamun aya sumping jadi cing ikhlas, engke bakal kapenak ieu jalma bakal curhat ka urang. Hartina urang teh bisa maca jelema. Nya. Begitu. Yang kedua dari mana? Dada. Napas orang itu akan kelihatan orang banyak masalah. Kalau tidak tinggal tuh lamun jelema loba masalah Pak jami seueur masalah ngarenghapna dina dada. Nah kita eta loba masalah. Tapi tinggal barangkali orang mah lamun bobo tinggal ngarenghapna dina dieu, dina patuangan, dina diafragma. Dia bernapas di perutnya. Kenapa? Karena dia tidak banyak masalah. Da orang naon masalahna tuh? Tak orang matana tinggal ngarenghapna ge tinggal patuangan teh nya gitu. Jarang aya orang ngarenghapna di dia. Makanya orang yang mau mati itu bernapasnya di dada. Kenapa? Karena dia akan mengalami proses yang paling berat dalam hidupnya apa? Keluar roh. Mata tinggal anu sakarat kan sorangan gitu, Bu. Mata kalau aya tamu kasumping ka bumi geus ngarenghap dina dada geus narima. Tong ditanya nya, "Oh ieu jelema loba masalah." Ya. Dan itu tidak bisa dibohongi. Begitu cara mendiagnosanya. Makanya ini butuh motivator, butuh orang yang memberikan semangat dalam hidup kita, Pak. Bu, tidak ada orang, walaupun kita tidak ada rasa takut dan tidak rasa cemas, tapi lamun daya motivasi anger. Anger. Salah kirek dagang, kudu aya motivator nanti bojona. Bapak rek dagang, di dagang. Batur geus nareureun dagang cenah beakeun modal. Mah aya bagiannya mah ada can dagang. Nya dagang can geus dicarekan nya boleh atuh beunna. Geus atuh setengah moal dagang nya tok cicing geus cenah. Ning kitu batur geus na balangku. Atuh mana atuh Bu? Mana doa dari ibu dari atau dari istri untuk atau untuk apa? Untuk kemajuan enggak ada. Nah makanya wa'abshiru. Apa wa'abshiru? Para ahli mengatakan ada 3 hal yang akan mempengaruhi stamina, stabilitas, dan orang akan bersemangat di dalam hidupnya. Yang pertama adalah apa? 1. Jangan salahkan sebab dari sesuatu kejadian yang terjadi pada kehidupan kita. Itu pokok Pak. Tong nyalahkeun sabar. Capek nyalahkeun sabar. Punten punya? Lihat ya, orang makan rujak lalu jadi betul. Cek Nabi, latas suku to'am. Omak tau nyalahkeun tuan. Lamun anjeun aya masalah dina awal. Sana tadi ngada rujak, jadi betul. Cek Nabi tau. Nah, berarti dahar itu. Ayo dicarekan. Ya.
Eta mah patuangan urang, itu cocok. Kebetulan kita makan rujak, lain karena rujak, lamun karena rujak kudu kabehanana nu dahar rujak kudu jadi betul. Mungkin kan anu jadi betul saha? Cuma satu orang dua orang. Karena Nabi mengajarkan data sultan. Ya. Asal murad jodohkeun kacang. Asal ada kacang jadi asal murad cek kacang kan ada di parlang atuh. Nah, ongkoh dipelak terus bu dikumaha terus dipetik dituang geus dituang teh asam ulang teh terus negara-negara nuang kacang jeung kangkung nyalahkeun eta. Nabi mah tidak, berarti perut Anda yang salah sehingga makanan yang ini tidak sesuai dengan perut kita. Lantas subutoan tekengin Pak lamun ka ondangan tong nyebutkeun mun geus tuang di ondangan omat Pak Bu tong nyebatkeun kieu di teu ngarareunna teh eta nyebutkeun teu ngarareunna tapi 2 piring bae ya. Kalau betul makanan itu tidak enak, Anda seharusnya hati-hati jangan dimakan dulu. Kalau betul tidak enak, ada geus asup nyebutkeun teu ngeunah. Kan cek Nabi ge teu kenging. Siti Aisyah pernah beliau itu membuat sebuah makanan lalu mau disodorkan kepada Nabi. Kata Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, kalau kamu mau makan silakan, kalau tidak enggak apa-apa." Kenapa? "Aku takut makanan ini tidak enak buatmu." Kata Rasulullah, "Tong nyarita kitu." Nah, sababna Anda yang bikin, biarkan makanan itu masuk ke perutku. Kalau tidak sesuai maka aku akan apa? Tuh akan sakit dengan itu. Makanya nah, moal ibu bapak engkau nyalakan tuan. Kartos sok tinggal ibu. Nah, kayak disalahkan daging domba darah tinggi sausah. Mana ilmuna darah tinggi mual daging domba? Teu aya ilmuna Pak. Justru kambing adalah apa? Itu daging terbaik. Dia kolesterolnya rendah. Kenapa? Karena daging kambing panas. Maka kolesterol paling rendah adalah daging kambing. Dibandingkan dengan apa? Dengan daging-daging yang lainnya. Orang darahnya naik hipertensi setelah makan daging kambing. Bukan daging kambingnya yang bermasalah, tapi apa? Minjat tubuh kita. Minjatnya suhu tubuh urang. Kalau suhu tubuhnya rendah atau dingin, makan daging kambing jadi bagus. Kalau ternyata suhu tubuh kita yang panas, makan daging kambing jadi hiper. Jadi Nabi mah pinter, lain dagingna, lain tuangeunana, awak urang teu sesuai jeung tuangan ieu. Kartos teu Pak, sok tidinya diajar Ibu. Makanya makan aja dulu. Nanti juga kalau sesuai dengan tubuh kita enggak apa-apa. Kalau tidak sesuai dengan tubuh kita, berarti tubuh kita tidak sesuai dengan makan itu. Duren, lila-lila lamun sakara lamun ayeuna Bu. Sagara disalahkeun kana daging domba, lila-lila mulai eka. Tekan eka kudu domba. Ayeuna anas geus dipayeun geus dipencit terus alim daging domba. Abi alim daging domba, cek domba teh atuh kumaha dia. Ya, lama-lama nanti akan orang seperti itu. Ibu lamun kurban banyak sok jujur, lamun kurban, lamun aya dua, ibu bade domba, bade sapi, asna sapi we, domba mah tara ditaruan. Nah, jadi aya kasieun eta teh. Padahal enggak apa-apa, biasa aja. Kecuali kalau dia emang ada trauma. Kalau ada trauma dengan daging kambing, bukan mengharamkan daging kambing, bukan. Tetapi dia emang trauma saja Pak dengan seperti itu. Maka lantas subutama Nabi hebat ngajarkeun ka urang omat ulah ngahina tuangeun. Lamun anjeun aya masalah lain tina tuangeun, tapi tubuh Anda yang tidak sesuai dengan makanan itu. Kartos. Rada-rada memplong sakit. Ayeuna mah teu rada balerat teuing. Ya, lumayan kan begitu. Pan pengajian kudu ngemplong, lain bari pengajian teh ngadon bulat kana sirah. Tuh langsung migren, vertigo, bukan. Ya, tinggal kata Rasulullah di hadis Bukhari Muslim, laula banu Israil lam yatupun kata Rasulullah yahbis ta'am wa la yahzidul lahmu. Kalau tidak ada dosa di rumah Anda, maka katanya tidak akan ada makanan yang basi di rumahnya.
dan tidak akan ada daging yang busuk di rumah. Cek Nabi, lamun di imah loba tuangan anu dipicen eta teh bisi aya dosa di imah anjeun. Lamun di imah anjeun sok aya daging nu buruk terus dipicen bisi aya dosa di imah anjeun. Naon sababna? Nabi mengatakan rumah yang berkah tidak pernah ada makanan yang basi. Rumah yang berkah tidak akan pernah ada daging yang dia itu dibuang. Cek Nabi, walau ba'a banu Israil lam yakhbisi ta'am wala yakhzil lahmu. Kade sakit itu we. Mah dikeun itu sinatulang teh ke heula ke urang haneukeun. Enggak itu kata tanakeun ake heula dihaneukeun we haben. Begitu geus hideung Pak ya kasama aya da geus hideung. Tadi pun erek dibikeun, urang teh meuni berat merek kabatur teh. Mata kitu tuangeun ngantos loba nu nyesa. Nya bisi komobasi bisi naon bisi ieu teh dosa. Kenapa? Inna mubadzirina kana akhwan syayatin. Ini sudah jelas. Alhamdulillahnya udah alhamdulillah taranya sakapeung piring we bersih. Nya ta eta hebat barokah eta mah. Barokah ya. Eta kucing kata Nabi, lamun aya kucing ka imah kumaha diusir. Naon sababna? Sabab kucing teh lamun aya ngulampeng ka imah urang, aya dua kemungkinan. Satu, ada rezeki yang lebih di rumah Anda. Yang kedua, ada kemungkinan Allah akan ganti rezeki yang baru. Maka lamun aya kucing ka imah urang tong diusir. Mun ere berek heula bisa aya tuangan anu leuwih. Minimal aya hulu-hulu asin di tukang sok dikeun ka kucing. Kade teh mere kucing wae eta teh barokah. Nya, kartos. Mata kucing baheula mah lamun aya ayam goreng darago ge di dinya. Minimal aya tulang sesakna. Keur kucing teh lumayan aya tulang. Begitu dirobah ayam goreng tulang lunak, kucing ngarareos. Kucing teh jo ngarareos, nanti kucing beang di tulang. Keur saya kucing teh ngarareos. Nya tah dugikeun ka kitu, nya sakitu ge lumayan. Naon sababna? Karena apa? Karena Rasul mengajarkan dugikeun kan. Ya, ataupun Rasulullah menyimpan atau Siti Aisyah menyimpan dia itu daging buat Nabi. Aisyah nasan dipasak cenah. Asna kalau ending ya Rasulullah cek Nabi isuk deui we isuk. Nya, tapi urang can dugi ka dinya. Urang can dugi ka dinya. Dugikeun ka Siti Aisyah nyimpen daging keur ending cek Nabi isuk mah isuk dewe dan cantang nu hirup kurang isuk. Ya. Buat apa Anda menyimpan itu? Belum tentu kita hidup berbuat besok. Aku dugikeun ka hirup dugikeun ka dinya mah berat urang ge. Keur diajarkeun eta ge Pak. Sakapeung urang Pak sagala aya anu cantang tu kadahar urang. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa ternyata setiap orang yang datang ke rumahmu lalu dia memakan apa yang ada di rumahmu, maka Allah ganti dengan rezeki yang baru. Minimal Anda akan diberikan kesehatan. Hirup ulah pedit sakit we. Nya. Atau tuan teu acan. Kan dia kasih kan dia geus tuan di Umar teh kau aya ngaliwat. Kan dia bilih teu acan aya tuan dia Umar bin Khattab. Kita anu ngalam. Kan dia tuh. Ulang ayat jawab siapa kunci Ustaz kali geura meta geura ustaz kali jeung budak gua boro-boro atuh Umar mah dibuka ngaranna kantongna ge ngaranna tiap jalma anu mulampeng teh bisi can aya tuan cek Umar bere tuan naon sababna eta teh ngagantian rezeki minimal anjeun bakal didoakeun sehat enteng itu banyak wa absyiru sok bu. Apa yang pertama? Jangan menyalahkan sebab. Nah, hubungan anak corona jeung kalong. Tak itu satu sabab kelawar, sabab kalong. Jeung kalong teh naon da tiba lagi aya abi. Nya. Ayeuna jauh muncul kalong. Wah, di mana diomongkeun kades eta. Mah aya kalong sih. Naon jeung kalong teh da lagi aya. Tapi orang selalu dihubungkan. Jangan menyalahkan sebab. Nanti Anda akan capek ketika menerima takdir Allah. Amin ya. Nah begitu. Kartos. Soal tong ngomong atau diomongkeun bae antep. Nasihatna di lebar kawin jeung eta. Di teu pararantos.
hari pamajikan anak sudah tinggalin hancur cenah bodas bersih jatuh ini salah kena suami itu kan baik hari ibu naon maksudnya na panisna jeung abdi ya kuatin bogoheun ka ibu kuatin bapak ge sarua tong makan tong kitu kan baik naon sababna mah diomong kan baik atuh antep naon sabab penting dengan ganggu rumah tangga urang we nya ieu mah dahayang we diomongkeun wae gering kita hidup gitu wae mah bu nya hareup geura cobi ibu matak dina Quran padarobna ala adanihim tong sagala didenge hirup mah naon capek kana otak sok ibu sagala didang capek geura sok hajat hareupeun imam geusna hajat hareupeun imam ngaheuringan tatang mah ka gedung didenge urang teh pinah ka gedung geus di gedung teh diomongkeun keneh hajat sagede kitu Allah ya di gedung di imah we patah kita di imah tadi dia dan didenge kurang jadi we dipirahkeun ka gedung di gedung diomongkeun kan tuntungna agaloler teh ada mau ajak asnana diomongkeun wae tuh nyari heula hirup kitu nya berjalan aja kenapa kata Ali bin Abi Thalib ketika Anda melakukan sesuatu yang baik menurut Allah bagi orang yang membencimu maka diterangkan apapun tetap dia tidak akan percaya bagi orang yang dia itu mencintaimu maka tidak butuh penerangan Anda begitu hirup mah nya Pak lamun bapak ngalakukeun amal soleh keur ngewah ka urang keur manehna diterangkeun panyage teu butuheun naon moal didenge Allah anu ngalakeun resep ka urang tidak butuh penerangan Anda karena dia sudah mencintaimu begitu aja tah eta hirup ngaranna mata dina Quran padarobna ala adani cok-cokan cepil ngarah sagala kadamu ngarah bu supados sehat sakitu da istri pada dadanguan wae sagala kadenya awewe istri maka dia ku pendengaranna ka dia anu lagi ka anu mata palaki mah jarang kadenge naon so gara istri mah pak bojo mah nya ieu tatangga rek meuli TV catet di TV geus kadenge dong kalau teh ya begitu harus punya kan ya bos kayak orang bari kita di jebina teh di pas teh jeung ngomongkeun di begitu nanti ulang teh ngeunah teh geus ngomongkeun teh mata cing kuring mah kieu we Ustaz tapi dia ngomongkeun wae ge awon keun bae pinah dosa anjeun ka manehna sakitu ge lamun urang diomongkeun goreng ku batur keun bae dosa urang pindah ka ditu mata kaya ibu-ibu muril isna tadi ngomongkeun abdi isna aya dosa pindah lain anak jelema ngomongkeun urang keun sa ngomongkeun anak keun murid isna abdi anu ngomongkeun kitu nah jadi yang kedua atau yang pertama itu yang kedua apa wabshiru bil jannah itu yang kedua apa Allah tidak akan salah memberikan rezeki dan menempatkan rezeki pada seseorang dia sudah tepat mual tepat Pak cobi Bu Bapak emut kene doa sabada tepat naon Allahumma la maniya lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dal jadul min kaca ini artinya apa muasalahu Allah masih gede jika udah ngarah teu capek saya dulu Pak lagi pesantren guru saya begitu mau minum udah di sini ini udah di sini terus piye aya santri model atau ada ku santri geprek teraga eta santri pasantren cari-ciri we sugan teh guru bade ngambek kiai mulai teh bade ngambek Pak naon artinya tos di dieu pisan kata dia geprek teh bahasa sareng China lalu dia mengatakan begini sebenarnya ari lain rezeki nama dina bibir ge teu jadi kain sakitu ya bahasa ari lain rezeki nama geus dina bibir ge teu jadi itu hidup bagus ari lain rezeki nama geus dipayungeun teu jadi eta nu anu rek meuli da dikersakeun geus nawar urang geus transaksi da lain rezekina dareos dan bahannya kamar batu nah kun ditarima ngarang ngeunah hirup dina takdir terus urang mah jorong ieu sakitu nawar di dieu nya meuli ka batur naon atunya di jero teh kan bae atuh da digerakkeun nanti lain ku urang atuh sok
ibu capek pak gitu wae. Ya. Tinggal urang angin bunga tahun pak hampir 25 tahun. Begitu tahun ayeuna aya beurit jo langsung keosna beurit. Ya, jeung kanu urang cek beurit teh keneh ge sakali. Panen mau 5 tahun tinggal di tara sugan kumaha dari sakali riset tajam apa gitu. Catat Bu ya, ini bagus Pak, belajar rezeki kita. Bapak Ibu belajar, Allah mah salah tempatkeun rezeki ka hiji jalan. Lamun geus dibere ku Allah, nyaga anu ngahalangan, tetap tembus walaupun dia itu ada yang memberikan tapi ternyata bukan rezeki kita. Teu dihalangan ge ku angel, dihalangan ge angel bakal tepi ka urang. Sakit. Kartos ku Bapak Ibu. Bu di Bandung ada tukang mie goreng, tadinya nyari apa? Tukang nasi goreng. Nyalira icalanna nuju icalan nyalira mah teu pajeng kan kitu lah dan icalanna teh anak bentakal kan jadi batu rek meuli teh sieun juri sieun dagang ya jadi teu ngaleos deui akhirnya dia apa berpikir begini ajak temannya di bawah ngajak urang dagang di ditu barang duaan tiluan ayeuna 15 jam dagang dirinya jam 11 jam 12 CF sadayana kaeta rezeki kenyaliran daya meuli begitu dibawa babaturanna dagang sami nasi goreng jeung mie goreng CF jam 10 jam selah tak eta disebut Allahumma ramani lima a'taita wa la mu'tiya lima manaka wa la yanfa'u jadul mufajjal. Ibu bapak rezeki moal pahing hartos keurang urang memberikan milik tapi terjadi rezeki mending keneh urang ngadoa ka Allah jadi rezeki keur urang nyagi milik saeutik. Atasnya ini pedoman hidup Pak, ini standar operasional. Karena boga motor tara ditumpakan mending numpak motor we nya teu boga motor ge dan pokona mah eta naik motorna lain boga motorna. Karena boga mobil tara ditumpakan dan pokona mah naik mobil lain boga mobilna nya boga mobil jeung numpak geus sae we eta ya. Kenapa? Karena ini bedanya apa? Rezeki mah heran Pak. Kadir teh luar biasa. Saya barusan ya ada yang syukuran umroh begitu ngobrol abdi mah Ustaz teu gaduh artos. Duka kumaha? Kedah angkat we tahun ayeuna teu tinggal Pak rezeki mah kitu. Teu gaduh artos abdi mah da kedah angkat ku Allah angkat geus na. Jol-jol nyararan langsung pun anak sadaya teu gaduh artos abdi. Jadi budak digawena nu umrohna bapak sakapeun gitu kantos akan tercapai Pak milarian ini non ngejendut dan otak ulah milarian rezeki cimbal ya kan budak-budak kita teh kan budak-budak ya 42 miliar 2 triliun wah dugikeun ka acara lapur semua kan tahu ini atas mana ya kayak 5 miliar di udang ke Kalimantan terus di udang teh teh pindah ke Sulawesi terus di udang ke Sulawesi pindah ditutur-tutur mungkin sampai saya ditelepon ini ya ada jamaahnya Ustaz tolong suami saya udah 6 bulan tidak mau pulang kenapa? Karena dia menunggu pencairan dari kanjeng. Berapa katanya Bu? Ya cairnya 42 miliar. Tapi mobilnya sudah saya jual, tanahnya sudah saya jual, rumahnya sudah saya gadekan. Bumi mobil kos saya badai ngantosan 42 miliar. Tadi Pak gitu. Makanya Nabi mengatakan, lamun jelema ambisius nu ngalamun ge dituturkeun. Kita keur nuturkeun nu ngalamun. Sampai ada yang mengatakan saya adalah titisan Soekarno. Saya membawa harta 420 triliun yang akan dibagikan kepada siapapun yang menginginkannya. Nu kieu wae dituturkeun. Coba. Ini Bu, maaf nih, ini saya jelaskan seperti ini karena Allah ditemong-temongkeun tinggal dina TV-nya. Sampai di dalam atau televisi kemarin memberitakan sudah ada 1.200.000 orang Pak yang sudah terlibat dengan masalah yang seperti itu. Ini bukan jumlah yang kecil. Keur dagang payu ngapoe ditinggalkeun naon muda ku ieu tungtung dagang henteu ieu eueuh. Ya.
Ini karena Pak kasusnya banyak Pak. Ada kasus uang Brazil, ada kasus uang Swiss, ada kasus uang Jerman, sampai ada apa tanah. Dia katanya ada tanah sekian, ini warisannya, dia ahli warisan ke kita. Ini sampai yang seperti ini. Maka surah Allah tadi, bah ibu ulang doa beres sholat. Allahumma la maniya lima a'taita wa la mu'tiya lima manata. Yang penting kita apa? Barokah sakit ya. Ya, enteng, banyak. Sok sakit itu Pak. Punten di musim kuning dijelaskan. Ngarah kaulangan tercapai. Sampai ada ini, ada yang meninggal warisan anak eta. Pas na ieu kades nya ieu teh bakal keluar teh tuturkeun ku barudak. Akhirnya apa? Anak-anaknya dia tertawa. Dugikeun ka aya istrina jebol otakna. Naon bagina dijanjikeun ku salakina, sok mama hoyong naon tulis, ditulis 5 lemar kahayang. Begitu ditanya Pak Iraha, kageula cing sabar. 3 tahun setengah can sair wae akhirnya istrina ngageuleun di lemur ku kulilingan. Nangis salakina. Apa gitu tinggal siuman. Ngeus hampura ku apa? Ngadacan sair wae. Tuh bojona eta kartos ieu kunci keur urang. Awatos Bu. Tah rezeki mah kitu Pak kartosnya. Awas Bu. Nah, loba-loba teh keur naon? Sok ibu gebroh ayeuna 42 miliar keur naon? Ngahuleng wae Pak. Siapa yang loba teh duit 42 ngahuleng tuh tuna urang ngape bilangan ku ge berapa? Da sieun keroknya. Nah, eta. Jadi atas ratong tarik diri. Tos cing barokah hidup. Sakitu Pak. Terakhir dari saya. Ini terakhir. Bagaimana agar kita termotivasi? Yaitu apa? Berdoalah sepenuh jiwa. Kita harus total berdoa kepada Allah. Tidak boleh kita berdoa semau kita, tetapi harus total. Naon sababna? Karena fungsi doa diantaranya menenangkan jiwa. Sok Bapak bisi teu percanten. Ngadoa bade bobo beda jeung ngadoa. Jeung teu ngadoa bade bobo. Beda lah kusim kuring. Sok ditinggal. Ku ibu bisa terpercantan Pak bade naik motor mobil bismillah tawakkaltu la haula wala quwwata illa billah. Begitu udah bade celaka langsung bismillah majreha wa mursaha. Tenang Pak, masalah cilaka jeung urusan Allah. Tapi urang geus ngadoa tenang heula. Bade tuang tinggal bade ngaleut bismillahirrahmanirrahim. Naon bagina tos disangakeun ka Allah. Kenapa? Kita berpikir ke arah sana. Ternyata doa bisa menenangkan jiwa manusia. Ya, 3 hal yang Bapak Ibu harus camkan dalam kehidupan kita. Yang pertama, jangan menyalahkan sebab. Yang kedua, jangan para mutriki jeung batur keun nya batur nu meuli TV anu meuli motor nu meuli mobil keun bae urang naik kanan ngarah ngeunah kana hate doakeun ku urang keun bae moal naon. Yang ketiga adalah seringlah berdoa dalam kondisi apapun karena berdoa menenangkan jiwa. 3 inilah yang disebut wa abasyir. Hadirin